Tunduh euy. Oh. Sepi aya teh nya, tapi mana mah caraang dah. Ah, telepon lah si Piji ah. Telepon lah si Piji mendingan ah. Bruh. Halo Ji, Naon? Di mana maneh? Ya di imah. Mana mah? Kita bisa kapanggihan teu Ji? Bisa. Ayo. Urang aya perlu saeutik euy. Urang ketemuan ayo. Ayo, ayo, ayo. Di mana? Iya, we. Ketemuan di mana urang? Urang kedeng nyamper ka mana nya? Ulah ka mana-mana, tungguan. Heeh. Urang arek ganti baju heula. Aduh. Kunaon ari Aa teh eueuhan wae. Iya, teh suka arek nguseup. Mana atuh boga duit. Mana kasih emak. Bere. Ah. Ari kita boga duit teu? Boro-boro boga duit Aa arek kerjaan ge eueuh. Emak arek minjem ka Firda. Ka si emak jadi bere minjem nih. Firda kunaon atuh peuting-peuting di luar ieu mah. Eh, Awewe ah yang tukang duit. Atuh hujan kieu. Aneh. Aneh urang mah. Masuk dulu ka jero tuh. Eh, dah, dah. Itu si Pina tuh, itu si Pina. Jangan minum yuk, ayo. Ayo. Firda. Hey. Garandeng teh mana peuting hujan deh. Garandengkeun wae. Arek naon? Baru kemarin ngajakan nyeblak si Firda. Firda mah teu boga duit. Kan udah ditraktir. Kuning hade maneh mah loba duit mah. Oh, tuh. Lah pokoknya ah. Ih, menang wae. Eh, lain mah menang wae, menang teh ah. Kamarikeun. Oh, atuh dulu Firda. Firda, ulah teu penting. Ya. Wah. Lah poho tah. Nah. Nyeblak teh ampun, ieu mah kana nyeblak teh penting. Ah. Ieu mana di si anu cenah rek kadari ieu teh. Jeung si ompong kan aya nu teu nepi-nepi keneh wae euy. Eh, ieu mah gila penting manten ah. Buset teh mah. Eh, barudak karena teh nya. Aya juga mah. Ai mana teh naon hujanan? Buset lain. Eh, nguseup mah hujan kieu sia teh ge eueuh teh ka dieu ning. Hujan ah. Mantang ieu na ge. Kan meureun meureun nya. Euy, sukan Badeng, mah badeng mah ah. Pas mah mohor mah hujan mah Umpan lah, jadi umpan. Ah, di ka abadian tah. Ih, geus nyiapkeun ieu mah di eta naon Abadian, kitu. di kabadian. Emang Buktikeun disukanya, buktikeun tah di kabadian. Ayo. Awas bukan nama. Yang si bedeng. Lain atuh jeung urang main masing-masing bro tah. Nah, ieu guna naon kitu. Teh pokoknya disukanya, iya halus, iya leuwih top chair disukan nguseup. Bedeng seng-serikeun ku si Oh, bedeng. oh. Eh, sia sukan sot girayo. Buktikeun mah di In deh, Kak. Itu we dicai buktikeun mah. Awas. Iya mah, ieu mah. Nyaho ieu geus juara kata. Ieu si Uplan kita si Uplan tah. Si Uplan. Pasti meunang kita si Uplan. Nguseup Joer ieu mah. Mana lagi? Eta mah. Wah, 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 mareunah eta mah. Buktikeun disukanya. Pasti seng-serikeun si Oke, bedeng. orang kita nah si badeng dah umpan Hah? kayak masih badeng atau Si badeng molor mah. Oh, balik dah isukan kurang persediaan rek dia. Ah, santai, sukan, sukan, sukan. Heuh. Assalamualaikum. Yuk, waalaikumsalam. Aya we nya. Sare. Ah, capek euy. Capek. Pijaya nya pohon orang. Ye. Assalamualaikum. Ye. Oi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon? Aya perlu naon, Pam? Oke, sukan orang nguseup yuk. Di mana? Eh, bukan orang boga sport. Non sport non. Tempat? Heuh, tempatna. Di mana sih teh tempatnya? Aya Di rawa, di lebak. Oh. Urang geus. Eh, ayo. Meuli umpan heula yuk. Eh. Buru mana nyokot duit lah. Lah, iya aya duit emang aya di Oh, dieu. atuh ayo. Nyaho teh tempatna urang nyaho. Ayo di orang bisa diawe. Eh, ayo. Yuk. Dan atuh dagoan. Agak marana Ji. Iya rek ka warung. Hari bieu warung teh sadaya buka teu? Buka ada. Buka. Oh, heuh atuh lamun buka mah. Nyonya urang arek ka itu. Heeh. Mana kemana? Iya. Nyonya nuhun. Yuk. Ini buka teh nya itu. Eh, heueuh nya ur barudak tuh ngawaradul. Heeh, pokona kitu. Geus deh hayu deh. Eta eta buka warungan nih. Oh, buka heuh. Untung eta budak duaan. Untung itu budak duaan. Untung itu budak duaan. Bi, Beli. Beli. Di daya umpan anu ngajudud. Umpan ngajudud teh umpan naon, Pang? Eta nih jang anu ngusuk teh. Oh, paling di mah itu buah Naon? Buah. Banyak buah pir atuh Bi aing. Kita orang dulu mereka nu karitu wae. Ya udah Bi. Heeh, gitu. Ada duitan yuk. Goceng. Goceng. Oh. Ya kumaha apa pas pas pasan. Terus bayar deh, bayar nu penting mah jeung umpan pam. Ya, yang penting kan bebenangan deh laukna. Tapi Nyonya bi nya. minum ya. Ji, rasa ku aneh bisa dia. Nyari jang umpan buah pir. Orang biasa aneh itu. Di sini mah manjur atuh deh ayo. Urang sedean we. Terus penting ah, balik ah. Ah, barudak mah ya aya wae meuli umpan ka dieu. Nanti di mah tukang sayur. Bodoh ah, yang penting ah dagang mana laku lah. Duh. Barudak geus aya kan ya. Pak, punten Pak. Dah. Ya, di mana barudakna? Geus aya kan ya. Ente nantangan naon keur ka barudak teh? Perasaan nu menang panglobana we. Oh, aya wae ah. Eh, eupana barudak mah. Kosna aralus. Oh no. Ya. Terus alusna nu urang. Ah, jujur ge aralus ini mah jorana ge barudak mah bedanya urang. Heeh. Hah? Pangloba. Ah, pokokna mah. Urang biarkeun. Ah. Dia bisa dia nyari umpan buah pirnya. Aing teh Udah biasa lagi ieu nya Pak, tempel lantek klik ke. heeh, ieu mah Malah buah pir teu meunang ti tadi ti lohor. Dahar Ratu lieu aing mah. Manya ieu teu meunang-meunang. Ieu can daratang keneh wae nih. Udah. Ah, Naon jang? Kur gosep, Mang. Resep mang eta mang. Bermusep maneh teh. Heeh. Mana laukna? Euy, teu meunang-meunang. Heeh, tadi teh. Ya, Mang, Mang, ari eta jang naon, Mang? Ah, iya teh yang pertandingan ieu. Pertandingan ieu meureun. Ulah kesempatannya. Pertandingan internasional ieu mah. Internasional. Oh, internasional, internasional. Pokoknya mah ieu mah ulah ditempatan, ulah pakai ngusep. Geus ieu urang tungguan lah di dieu dah. Kemana, Mang? Iya, hari pertandingan di dieu nungguan heula itu, baru Oh, Mang teh lain. duluan. Heeh. Bukan teh miluan amang teh. Arek atuh ah, ieu meureun eta beunang eta na mana? Naon? Ah, aing mah eupana ieu. Eh, aya ieu euy. Poho, poho. Rupa naon eta? Mang urang miluan ge itu, Mang. Heeh, mang. Gaek miluan mah geus di dinya ieu mah jang pertandingan heula engke lamun geus beres. Karak gae di dieu tah nguseup. Hah? Mah. Kudu mayar ka dieu meureun. Heeh, yang mana? Nu jigana baru di mana nya? Jigana di ditu tuh. Ah, dia dari itu. Eh, kok nggak ada anjing hilang goblok. Oh, itu heeh. Wih. Si itu tuh joki anjing joki budak. Mau emer, mau emer ya, awas oke. Wadahna geus sadia pasti. Menangan nu urang mah tah masih mentai beo ge tah. Tingalikeun lah ieu tah tah. Langsung ya. Jujur keabadian tah. Awas ya. Ya, urut ah. Iya. Jangan. Oh. Ningali nuker marancing teh barudak si ieu si Oding si Badeng. Emang naon? Ente barudak kayak pertandingan ningali teh. Oh, di ditu tuh tadi mah. Oh. Pertandingan minum mah ayo. Oh, ayo minum minum. Pertandingan pan enaknya. Eta budak kunaon sih teh adat-adatan we kitu. Naon jang kudu tos teh. Jadi tadi ngusik cilok. Aja eta upana make naon? Aduh buah pir mah jang budak tidak ang stek naon lauk teh moal daekeun. Eh, ieu mah. Ah, ya ya wae dasar budak. Ah, ieu mah. Ieu kumaha deung ieu? Aduh nili laki ieu euy. Kan datang keneh wae. Ah, Jadi apa mau ya? Aduh. Ya, iya. Hah? Ya karena ke jam 2 atuh. Ah. Ayo. Dilaki geus kesel ya, aduh, geus teu kuat ya pan ye. Ah. Eh, Neng, awas jatuh, Neng, awas. Tuh nungus. Oh, barudak nu, saya tuh nu si Oding. Ding. Oh. Ding, ding. Ding, ding, awas ayo. Ah, sia meuni lila. Mana heula gerah? Bah, laupan. Bah, nyin laupan tah. Pan. Oh, pan naon ieu? Tah. Meuni bau pesing. Eh. Teh nyawan, ayo sok tingalikeun engke buktikeun tah jeung si jejer kabadian tah. Tuh, mau jogging aja tuh. Pan naon deng eta? Nya udah mau bebenangan tuh. Eh, Itu mah bau. Ayo loba balad ieu. Ah, aja baru Balik ieu teh budak teh. Tadi pan nanya ke barudak, teh nyawan pertandingan meureun. Ah, gak diajakan ka dieu kapal supaya rame di dieu. Yang ciliter mah. Heeh. Yang wah-wahan. Ayo sok siapkeun lah. Sok, ayo. Sok. Deng. Setting lah yuk. Pan urang sok. Aing mah. Tai. Eta barudak nyin pan kos tai deh kan. Barudak. Itu mah ge daekeun laukna ge. Tinggal itu. Oyak-oyakan kieu. Yang dompet. Dalam kita bitangan anu kieu mah. Mantep lah. Bisa bukit manten yang jam 2.30 kurang ya. Ah. No, Mah gagal. mah gagal ieu mah. Sengitna sengit ka paricit. Wah, gagal. Tapi mah gagal. Oh, geus bagandeng ka barudak, kunaon urang teh. Yang penting tah jejer kabadian. Heuh. Jeung ente si lengkung teh, si lengkung mah si lengkung kan tingalikeun. Gagane si Nang 10 kilo sih. Lain si badeng si saha si Oding teh. Sok tingalikeun buktikeun heuh. Tong ningali jejer alusna heuh. Ayeuna ah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Hese. Ieu mah maneh mah geus marulai kitu ning licik. Wasit meureunnan ah. Lah, Sia. Adeng sok lah. Garanikeun wae eta mah. Ya ya keur pertandingan ieu. Ah, ieu mah. A few moments later. Awas, awas, tarik, tarik. Awas, awas. Awas. Ada nih. Enak. Ih, jagoan. Buktikan jadi keabadian. Aris, ajudan, sini dong. Pamer. Pamer. Gedeng, sot lah. Menang gedeng ye. Awas satu lari darinya eh. Aing mah keur nguseup ge ye. Lain miluan-miluan laukna sieuneun. Eh, menang deh. Ulah di dinya ieu. Awas, awas. Pantesan aing kebebenangan. Naon ieu? Ari kabenarnya jadi kieu. Aduh, aing mah mana jang dinya jadi. Ah, si Deng menang, Deng. Menang si eta, eta ditarik itu. Mana Siapa ditarik? Ah, aing mah. Banyarekan wae gitu. Aing menang kebun kering ku genoy. Tarik tuh, nanti. Tarik. Menang deui barudak. Giliran tadinya adenya ari di dieu menang ieu. Ajudan. Ajudan. Haris. Aduh. Kumaha? Terus sabar ya, sabar, kaki menang meureun. Ih, aing. Eh, teh barudak teh ku barudak teh teh tadi gagaruan Masih eleh atuh. Menang opat. Kan jauh, Mang. Sewa. Menang barang ayo. Geus kudu kumaha? Menang hiji bungkeun deui ah. Menang kenoy kenoy lah dot. Tah tah tah. Nang deui ieu mah. Hei. Gandeng atuh eh ieu menang lauk. Dari makan Buyut ieu mah urang moal meunang. Bari satu nguseup teh. Bisa atuh ah. Mana bisa tuh, coba ayo tahan tarik tah tah. Saya tah coba ayo yang naon. Naon kitu Beran itu mah tah tah tah. Eh. Pocel boy. Atuh tahu aja tuh plastik atuh nah mocel di mana plastik itu pocel. Ah, ieu lain eta tadi mah lauk. Tuh, udah gitu tah udah kayak. Asa jadi ngawasitan kitu sia mah. Awaskeun budak gua apes maneh mah. Yo, mana jang jadi langitan kitu jang lauk teh jang. Ah, kudu mah. Yo kalau Ah, ieu nage, useup nage euy. Ya, ya, balik ya. Ya, boleh balik ya. Hah? Balik ya. Heeh, mana geus balik jeung mana? Ayo. Aing mah. Apes ieu mah. Iyalah Baru nu kieu euy. Ya sing ngagagalkeun wae. Ah.